Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu, para pemuda, para pemudi anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Dalam situasi dan kondisi yang cukup menguras energi kita menghadapi bulan Ramadan, saya membaca bahwa virus corona saat ini sudah normal. Kenapa sudah normal? Karena ibu bapak lihat hampir semua jalan protokol ini macet total. Saya dari Tasik, kemudian ke Rancatungku, kemudian ke Ciganitri, kemudian ke sini. Acara hari ini luar biasa. Yang capeknya itu di jalan. Berarti kusimpuling disimpulkan itu corona teh tos teu aya sakitu we. Yes, kan eta naon? Teu kudu kaget. Dan saya melihat dari jamaah yang hadir di sini itu dilihat dari mana? Dilihat dari pakai masker. Itu yang pakai masker teh beda-beda. Aya anu dina gado. Nya. Kita lila-lila turun karena beheung. Nah, yang dina gado jeung dina beheung eta teh geus rada teu yakin corona teh aya sakitu we. Asigana eueuh corona teh di dieu aya cok ari ibu, ari dina gado rek nutupan naon. Nya. Nya leureung mun gadona teh endog sapotong. Ieu mah lamun endog sabelah, lamun endogna sakilo kumaha? Ya. Berarti dia yakin, dia sudah mulai meyakini bahwa virus ini sudah mulai tidak ada. Kemudian yang kedua ada yang 50-50 antara ada dan tidak ada virus ini. Kelihatan dari mana pakai maskernya? Kelihatan dari pakai maskernya nolol irungna. Sakieu tah, irungna ngalolol we. Tah eta teh ragu-ragu, aya teu nya corona teh nya gitu nya. Akhirna ahwiosa urang tololkeun we irung lah. Ulah teuing di masker gitu kan. Nah, yang ketiga masih ada yang pol. Masih pol di sini kan bios lah ieu mah ikhtiar we. Mudah-mudahan we nya bisi aya, akhirnya ya dia pol begitu pakai ini. Apakah salah Ustaz? Tidak. Paham ini orang memahami situasi seperti ini santai saja. Jadi engke di mana ya Ustad nun rangkeun bahwa siga Ustad mah siga nu teu percaya, wios Pak teu nanaon, berjalan aja. Kenapa? Jangankan terhadap virusnya. Ibu-ibu, bapak-bapak, terhadap pemilik virus dan pencipta virus saja orang tidak ada yang percaya. Orang ateis ini kan tidak percaya Tuhan. Orang ateis tidak percaya Allah. Maknya orang kudu teu ngeunah di mana aya jami teu percaya ayana virus. Orang tidak percaya Tuhan saja ada, Bu. Orang tidak percaya pada Allah juga ada. Malahan virus ini pun itu hadir dari negara komunis. Dari negara yang tidak percaya Tuhan. Makanya mereka itu sebetulnya paradok kejiwaannya. Akidahnya paradok. Kieu Bu, paradok teh bertolak belakang. Di satu sisi tidak percaya Tuhan, di sisi lain penyakit dipercaya. Nah, jadi tos teh nanaon. Ustaz kumaha atuh ayeuna? Nya kieu we. Sugane bual ngaji lila turun ke handap langsung lebetkeun kana saku eta teh si masker teh gitu kan ya. Kita berjalan aja Pak, nggak basah, berjalan aja. Jadi ibu bapak pahami dulu ini situasi kondisi seperti ini. Kenapa? Karena sekarang pandeminya sudah beda lagi. Sekarang pandeminya sudah mulai berubah ke arah bukan saja orang berbicara tentang masalah sehat dan tidak sehat, tetapi bagaimana dia memiliki kekuatan ekonomi dan tidak. Karena ini terlihat mulai. Sok bapak-bapak, ibu-ibu, tinggal ya ayeuna. Saya seringkali ngomong di mana-mana. Ternyata kasus yang paling berat yang dihadapi oleh kita menjelang Ramadan itu adalah apa?
bapak-bapak, ibu-ibu adalah ketika dibatasi ibadah. Tapi alhamdulillah majelis ulama sudah mulai membolehkan untuk taraweh. Dan ini insya Allah lah. Nu penting make we bu. Lamun hoyong uninga teu jaga jarak, asal ulah cililahun we. Lamun ibu ngalahun bapak teh jaga jarak sakitu we. Bapak ngalahun ibu teu jaga jarak. Tapi lamun kieu mah jaga jarak ieu teh. Ieu teh jaga jarak nu kieu teh punya. Asal ulah cilalahun we cilalahun bukan namanya. Jadi jalan aja lah biasa, ya. Kira-kira saya tanya ibu bapak, aya keneh corona ayeuna? Hana lila-lila diterangkeun. Kan? Ya, lanjutkan dulu supaya nanti juga seutik-seutik murangannya. Murangan ka mana ieu keyakinanana. Kemudian yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, para ahli menyebutkan, ini para ahli, orang epidemiologi dia ngomong corona di Indonesia itu tidak akan hilang. Dia akan bermutasi dalam tubuh dan itu akan tertidur. Setiap orang akan memiliki virus itu. Tapi tidak menularkan karena sekarang setiap orang sudah punya. Katanya. Makanya untuk mempengaruhi soal ataupun tubuh manusia dan itu terbukti. Punten Bapak Ibu. Orang Indonesia itu orang paling kuat, Pak. Tina 275 juta orang Indonesia, anu kengeng 1.500.000 langkung. Secara teori ilmu, seharusnya yang kena Indonesia dari 275 juta itu minimal Pak katanya 5 sampai 10 juta yang kena. Kurang mah 1,5 juta nu positif. Dan ternyata yang positif 1,5 juta itu yang sudah sembuh 1,4 juta. Bari can aya ubarna tapi geus cala lagernya. Berarti orang Indonesia mah kararua sakitu we. Ya. Jadi apa sebetulnya yang menjadi masalah? Tidak ada. Tidak ada masalah. Nang ieu we jelema loba kasieun sakitu. Padahal sebetulnya tidak ada masalah. Orang Indonesia mah Pak rek teu karuat kumaha. Kenapa? Orang Indonesia itu makannya saja tidak seperti orang luar negeri, diatur. Jam sakieu ieu, jam sakieu. Urang mah brus beras jam sabaraha we. Asal aya we dahareunana nya. Anas diatur ku jam sakieu ieu jam sakieu we eueuh tuangeunana rek tuang naon. Model haben ngecuci tangan ari dahar henteu. Nya. Dan pokokna mah naon tuangna cuci tangan mah gampil lah nya. Kenapa? Orang kalau sudah makan pasti cuci tangan begitu aja, ya. Nah, orang Indonesia kenapa kuat, Pak? Karena kita itu memiliki sistem tubuh self immunity namanya. Dari mana? Satu, Indonesia orang-orangnya santai. Sararanter anu sakitu sok ameng ka Eropa, moal aya anu ngurak. Di mana Bu aya di Eropa anu ngurak? Di urang mah nu ngurak aya anu ngadaweun di sisi walungan aya. Sok di mana? Ibu bapak akan terlihat sendiri dan itu terbukti. Kenapa? Karena kita santai. Orangnya itu santai orang Indonesia. Mata pengajian bakat tinggu santai dararatang teh. Ya. Ustaz mah geus di dieu jamaah mah berhiji-hiji we santai ninggal lempah jeung lempang lagi Pak. Bakat tingku santai asup ka masjid ge bismika Allahumma ahya wa amut. Ya. Lalu apa yang dimakan oleh kita? Oh, Indonesia makanannya luar biasa. Bu tong salempang, tong boro-boro corona Pak. Urang mah tong seng-seng di dahar. Kapal selam tinggal Pak dituan. Empe-empe mercon teh naon? Mercon teh bom dituan sim kuring ninggal aya seblak setan asup kana beuteung dugikeun ka di mana di Lembang aya tukang tahu ngaranna tahu juring asup ka dieu setan juring sagala ieu dijeuleuh bancet bangkong pabeurit beuteung teh mata ku bade kumaha Pak boro-boro corona urang mah tinggal juri gua dituang ya. Jadi santai aja lah, insya Allah mudah-mudahan bulan Ramadan ini sehat, walafiat. Jadi kita tidak ribet memikirkan sesuatu. Ibu-ibu, bapak-bapak, ini sedikit saya kasih bahan. Ada doa dari Rasul menjelang akhir Ramadan, yang beliau disebutkan dengan doanya total evaluasi.
Karena 1 bulan ke belakang atau 1 tahun ke belakang itu harus dievaluasi oleh kita. Ada 3 yang harus dievaluasi menjelang Ramadan. Dan Rasul selalu berkhutbah di depan para sahabat. Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa a'udzubika min qalbin la yakhsha'u wa a'udzubika min da'watin la yustajabu lahu. Doanya simpel. 3 yang harus dievaluasi oleh kita. 1 adalah ilmu yang pernah kita pelajari. 2 adalah hati apakah kotor atau bersih. Yang ketiga apakah doa-doa kita banyak yang tidak diijabah oleh Allah. Cukup sakitu. Ini disebutnya total evaluasi. Insya Allah mudah-mudahan kalau tidak ada perbedaan, kalau tidak ada halangan, mungkin kita cenderung akan saum mudah-mudahan ini Pak ya. Kalau melihat kalender lebih banyak itu ke Selasa begitu. Ya. Hari hawa nama hawa Selasa gitu Pak. Tapi duka kan urang mengantosannya enjing isbat. Apakah Rabu ataupun Selasa, tapi hari hawa kieu mah pisah saeun gitu. Di mana simkuring sanes ngitung anatomi atau astronomi, sanes tina astronomi dan ada simkuring mah teu terang Bu. Dan saya tidak menguasai ilmunya, tapi ari hawar-hawar jeung hayab-hayabna kieu mah Salasa ieu teh Pak. Ieu mah nu kieu mah teu kudu ngangge astronomi, pokona mah asa Salasa ya di mana beda hareudangna. Hareudang rek puasa sapoe deui gitu ieu teh. Nya. Tapi kalaupun nanti ada atau kalaupun nanti ternyata tidak terlihat dan ternyata hari Rabu ya itu ya bukan alhamdulillah ya, kalau hari Rabu ya kita ikuti tergantung keputusan. Nah, ada 3 Bapak Ibu yang harus dievaluasi. Pertama adalah Allahumma inni a'udzubika, ya Allah aku berlindung kepadamu min ilmin la yanfa'u. Kenapa? Kata Imam Ghazali, manusia paling rugi itu 2. 1, orang yang tidak ada kesempatan untuk menuntut ilmu agama. Yang kedua, orang yang belajar tetapi tidak ada perubahan dalam mengamalkan ilmu itu. Itu orang rugi itu. Pokona jelema nu pangrugina mah hiji nu eueuh waktu nyar ilmu, nu kadua di mana aya waktu nyar ilmu teu kaamalkeun, eta teh rugi jalmi teh. Dan ilmu ini berkembang, Bu. Terus Pak, ilmu ini berkembang. Kenapa? Setiap hari ratusan ataupun setiap hari ribuan ilmu itu berkembang. Maaf Bapak Ibu, walaupun setiap ustaz ngabahas ya ayyuhaladina amanu kutiba alaikumusiyam tiap tahun bunga bulan Ramadan, tapi Bapak Ibu teu bosennya. Teu bosen. Sakapeung mah dina taraweh kutub ustaz kahiji kutiba. Naik ustaz nu kadua meleman kadua kutiba deui. Nu katilu begitu naik cek jamaah teh moal teh kutiba. Keun wios atuh Pak 30 poe Bu ngabahas kutiba alaikumusiyam atuh sugan apal-apal atuh ayatna sa ayat teh ulah nepikeun ka teu apal. Minimal setiap ustaz pasti ada membahas ilmu yang baru. Ya, ada ilmu yang baru. Nah, maka ilmu yang harus kita setiap hari itu ilmu luar biasa. Bapak Ibu, kenapa? Kata Umar bin Khattab, di antara ciri bahwa dunia ini sudah tua, banyaknya ilmu tetapi diikuti dengan persoalan yang lebih rumit. Kapungkur emut keneh Pak. Jami lamun teu damang, Bu, lamun jami teu damang, da eta teh teu aya laboratorium atuh Pak. Orang Bu, kalau orang punya diabetes itu dulu gimana caranya untuk mengetahui dia punya gula? Dia kencing di atas tanah. Lalu nanti dilihat apakah nanti diriung ku ataupun diriung ku sireum. Lamun cai kahampanganana diriung ku sireum, ta eta teh berarti gaduh gula. Tapi ayeuna mah da beda ilmuna atuh Pak, da aya laboratorium. Cobi geura Bapak ayeuna Ibu kahampangan ngadagoan diriung ku sireum. Sireum ayeuna teh atuh paralinter. Cek sireum teh dahar jengkol, balik deui we. Nya. Karena tidak bisa didiagnosa seperti itu. Karena apa? Karena ilmu sudah berkembang. Pak Nabi Isa, Bu, Nabi Isa itu bisa mengobati orang. Malahan Nabi Isa pernah menyembuhkan orang yang meninggal. Apa yang dipakai oleh Nabi Isa? Nabi Isa menggunakan bala qadirina ala an nusawwiya banana. Nabi Isa menggunakan teori jari. Apa? Kata Allah, di sini akan ada semua penyakit adanya di jari-jari manusia.
Karena 5 jari ini berhubungan dengan organ. Karena Nabi Isa itu dulu kalau mengobati dalam Qisasul Anbiya, dia cukup datang pasien ditinggal ieu tuh, Pak. Oh, iya panyawatna ieu. Ku Nabi Isa diubaran. Oh, iya panyawatna ieu. Ku Nabi Isa diubaran. Begitu caranya. Kenapa? Karena di sini ada namanya banun. Banun itu. Nah, ini namanya banana. Dan ini bapak-bapak ibu-ibu yang nanti pada saat orang mati begitu dikumpulkan dan jasadnya rusak, yang pertama kali berkumpul adalah al-banun. Nah, ini banana. Dia akan berkumpul jari-jarinya dan ini akan ngomong. Kenapa? Karena ini menunjukkan penyakit manusia dilihat dari sini. Ini saya ambil contoh dulu untuk ilmu. Orang yang gangguan paru-paru akan terlihat di jempolnya. Orang yang gangguan lambung dan usus akan terlihat di jari telunjuknya. Orang yang punya jantung bermasalah kelihatan dari jari tengah. Orang yang lipernya bermasalah itu kelihatan dari jari manis. Dan ginjal bermasalah kelihatan dari cingir. Kenapa? Karena 5 jari ini menunjukkan organ yang bermasalah. Kalau ada kelainan. Begitu, Pak. Ngadiagnosana gitu. Tinggal, Bu, anu gaduh panyawat jantung, saya yakin lihat di jari tengahnya itu pasti ada sedikit persoalan. Ada sedikit persoalan. Malahan sekarang ada sekarang ada ilmu baru. Orang mendiagnosa penyakit dari suara. Lamun sorana kieu, oh berarti panyawatna naon. Lamun sorana kieu panyawatna naon. Dan itu betul. Kenapa? Ternyata suara seseorang, powernya dan intonasinya menunjukkan masalah yang ada dalam tubuhnya. Betul kan? Ma kunaon? Ustaz, geus kabayang ieu loba masalah. Ngajawabna ge geus ngalenhoy kieu ieu nya. Kunaon atuh mah teh? Nyata duka mah teh bisa sare. Kunaon mate tiasa bobo seremutan henteu naon atuh mah teus na teu seremutan ari mah atuh nah teu tiasa bobo mikiran ieu nah teu bisa bobo eta penyakitna teh orang enggak bisa dibohongi. Kalau orang ngomong celepet di jero tubuhna aya naon sok teu kaup aya masalah ngagorowok aya masalah ieu naon margina suara manusia bisa mendiagnosa penyakit. Ya, tinggal lamun ginjalnya bermasalah, katinggal tina cingirna. Lamun limperna aya masalah, katinggal hepatitis di dia tuh Pak. Tuh, tinggal kapungkur. Lamun jalmi koneng, eta teh ayeuna namina hepatitis. Eta teh koneng. Koneng mah gampil ubarna ge. Nuang koneng jeung harmis nu halalanyir da tu ayeuna mah namina ge hepatitis harmis koneng-koneng Pak. Tidak ada atau perubahannya beda. Kenapa? Karena manusia itu sudah berbeda ilmunya. Ibu uninga ayeuna aya panyaluya namina ambeien itu kapungkur mah sanes eta ngaranna ge NB. Eta teh NB namina teh. Ayeuna ngaranna ge keren ambeien bahasa Belanda ambeien eta teh NB. Nonton bohong. Kan badak baheula kan kitu kunaon cenah kitu cenah ieu cenah NB naon NB teh ada gampil milarian minyak letik dikitukeun kapungkur mah calik dina juru meja dikitu-kitu jodaman Pak. Da ayeuna mah namina aja tuh keren ambeieuna tuh Bu tinggal hare-hare we digitukeun teh. Kenapa? Karena itu ada gangguan. Makanya orang yang ambeien kelihatan dari jari telunjuk ini. Itu ada kelihatan dari sini. Pasti itu ada bermasalah. Begitu Pak. Semua Allah sudah apa? Ku anfusakum. Allah melihat bahwa ternyata jangan dulu kemana-mana. Semua ada di sini. Payah Bapak Ibu. Berarti secara keilmuan manusia terus berkembang. Bapak Ibu lihat. Kenapa Rasulullah ataupun kenapa sekarang disuruh cuci tangan? Kenapa sekarang disuruh cuci tangan oleh WHO? Untuk menghindari bahwa ibu bersih dari virus. Kenapa? Karena perpindahan virus ketika menular itu selama 4-8 jam. Itu namanya koloni. Kalau bapak pegang virus, aya jami ibu aya virus, kena ka urang. Itu kita akan mengenakan lagi pada orang lain, itu waktunya kurang lebih 4 jam Pak.
Kalau di bawah 4 jam lalu dicuci, hancur virus itu. Ini namanya koloni, perpindahan proses bermutasi virus. Tapi hebat Nabi ngajarkeun. Naon? Wudu mati ngapa teu kudu ngantosan opat dugikeun ka 8 jam. Coba Ibu, cuci tangan. Lohor ka asar sabaraha jam? Kan? Lohor ke asar 2 jam 3 jamnya. Itu Pak di bawah 4 jam Pak. Kita sudah dicuci tangan kita. Ya. Karena itu aktifnya 4 jam itu. Itu aktifnya 4 jam Pak. Bisa menularkan itu 4 jam. Makanya cuci tangan sering itu di sana. Kemudian dari asar ke maghrib berapa jam? Nah, berapa jam? Tiluannya 2 tilunya. Lamun itu jam tilu jengke jam genep 3 jam. Itu masih di bawah 4 jam. Kemudian dari maghrib ke isya 1 jam. Dari isya ke subuh berapa jam? Lama kan? Tapi Nabi mengajarkan idastaiqidu ahadukum falyaghsil yadayhi. Apabila Anda bangun tidur, cuci tangan Anda. Itu hebatnya. Berarti yang suruh cuci tangan dari dulu juga sudah ada. Malahan kalau durasi waktunya lebih dari 8 jam, Nabi menyuruh cuci tangan bangun tidur. Kenapa? Karena nanti kalau di atas 4 jam itu terjadi perpindahan virus. Nabi dipiwaran kieu, mata urang mah geus aya wudu. Kenapa disuruh istinsya ke sana, Bu? Ke sini, Bu. Kenapa disuruh istinsya? Karena swab diambil dari sini. Kan orang diswab dari sini, ambil, diswab Bu di tidir. Kenapa? Karena di sini adalah yabitu ala khaysumihi. Fa inna syaiton, sabab setan itu bergeraknya satu di peredaran darah, yang kedua setan selalu tinggal di ujung hidung. Matak diswab dicanak dirinya. Matak sahur Nabi istansyaqo. Apa? Hirup air ke hidung. Entong kikiran waktu wuduna. Lebetkeun ka dieu rada nyerang, breng keluar, virus keluar, Pak. Nya, sok naon deui Pak, nu teu aya sok dina Quran. Tos aya sadayana ge. Saweb di dieu aya istansyaqo, wastansyaro, sudah ada. Komo ayeuna aya nu baru namanya genos. Genos itu dengan cara apa? Kita dihahkan, Bu. Jadi orang engke aya alatna. Nanti kelihatan orang ini ada virus atau tidak. Tapi syaratnya adalah apa? Orang yang mau digenos tidak boleh makan jengkol dan pete. Sahur medis kan gitu. Tekeng tuang pete jeung jengkol. Kenapa? Ternyata hasil riset, virus itu ternyata sieun ku jengkol jeung pete. Mata ansok nuang jengkol jeung pete mah katingali Pak tong boro-boro corona jeung jelema ge rada ngajauhan. Ya, jadi sebetulnya apa sih yang tidak ada ya? Apa yang sebetulnya tidak ada? Semua juga sudah ada. Allah ini kasih sesuatu yang sangat luar biasa bagi kita semuanya. Ibu-ibu, bapak-bapak, itulah yang disebut dengan ilmu. Dulu saya masih ingat, ibu pernah saya nerangen kan, kapungkur ibu lamun bapak ninggal bojo bobot dina patuanganana nuju hamil da teu aya USG. Teu aya USG. Bagaimana mendiagnosa bahwa ini bayi laki-laki dan atau perempuan? Ibu-ibu dulu orang tua itu melihat dari pundak. Kieu kan. Lamun dengdek kakenca, ieu budak awewe. Lamun dengdek kakatuh, ieu budak lalaki. Sakitu elmuna. Kenapa? Dari mana terbongkarnya? Dalam holistic medicine itu ditemukan bahwa bayi laki-laki itu dalam rahim cenderung nyeret karena katuhu, dan bayi perempuan dina rahim cenderung kakenca. Matak dina nalika bobotna atau mulai ageng, si istri sok katingali dengdek ka belah mana. Jo kieu we anu sepuh kapungkur mah neng sasi alaleunnya muhun cenah budak teh awewe ti mana ti dieu ninggal. Sabab si neng anu nuju bobot rada dengdek ka kenca. Lamun anu lalaki rada dengdek ka katuhu. Ieu mah anu dengdek nah salakina berarti aya masalah. Ya. Begitu. Semua ada. Satu lagi Pak ya, satu lagi. Kan ya, Bu dengaran lagi, ngarah ilmu teh manfaat. Ilmu apa saja bisa bermanfaat, ya. Satu lagi. Lihat Pak, di satu daerah kalau banyak penyakit apa di sana rata-rata penyakitna naon nu loba dirinya. Di lemur eta naon panyawatna nu sering nu seueur Bu. Hampir tiap bumi malahan mungkin saja dalam satu keluarga ada berapa orang yang kena penyakit yang sama. Itu biasanya Rasul menyampaikan dalam hadis,
Ma anzalahu da ila anzalahu dawa. Kalau Allah menurunkan penyakit di lemur eta teh sok aya ubarna. Paham enggak, Pak? Bu, kieu tinggalnya aya tangkal salam unggal bumi jadi sadayana, Pak. Melak salam jaradi eta mah. Unggal bumi melak salam jaradi. Saya bisa menyimpulkan secara ilmu begini. Di daerah eta loba penyakit lamun ngagodog daun salam turun. Gitu, Pak. Bu, aya lemur teh sereh eta mah, Pak. Saya bisa menyimpulkan di daerah itu bakal banyak atau banyak penyakit yang diidap oleh penduduk yang nanti kalau minum godogan sereh turun penyakit itu. Sabab naon? Sabab tiap daerah ngagaduhan tangkal keur ubar penyakit nu aya di lemur eta. Matak bapak-bapak, ibu-ibu, kuncina di mana? Allah mah lamun ngalungsurkeun penyakit jeung ubarna. Makanya kenapa di Indonesia banyak yang sembuh dari COVID-19 padahal belum ada obatnya. Padahal bukan tidak ada obatnya. Bapak-bapak, ibu-ibu tiap hari makan obat COVID itu. Cuman kita tidak merasakan itu obat. Paham ya? Nah itu damang apa urang ngadinten tuan nu eta. Jadi we antibody teh naik begitu dan kita tidak merasakan. Apa Ustadz yang seringkali kita tidak terasa? Sok ibu, cung di dia anu kantos positif. Anu hamil mah tong acung. Nya. Ketika saya tanya, ketika ibu bapak positif corona lalu dijawab apa yang dimakan? Dateuna naon atuh? Sampai ibu bapak satu keluarga ini ternyata begitu dia kena semuanya obat dan naon, semua keluarga obatnya makan yang banyak. Rarawung eta. Jadi Pak hoyong naon sop kaki. Pak hoyong naon pecel lele. Eta tinggal. Jadi sigana keur sehat nu mere sop kaki. Jadi begitu Covid 14 poe atuh puguh. Jadi bunga meureun bahagianya, senada mending Covid we naon cenah sop kaki araya. Ya, seperti itu. Meni enak pisan gerabunya nu positif, geranya sangu gerak dibere. Titah cicing di imah gerak teu ka mana. Unggal anu jajab na sangu digantungkeun. Meni ngeunah teh eta. Engke tos seep torojol deui, goler deui. Kamu harus banyak istirahat ya, makan vitamin. Eta teh lah artina naon? Tah Allah teh spesial, hidup teh nuju dimomoy. Ieu mah aya nu batuk jo alsia batuk. Buah corona. Keun atuh batuk mah da moal naon? Salaki eungap ulah. Apa cong entong eungap ayeuna sedang engke geus Covid. Atuh da mah hayang eungap ayeuna engke deui. Ripuh eta. Padahal kan we da moal naon da Allah mah tos nyiptakeun jeung lanongna. Aslina Pak, saya membaca ini situasi sudah mulai terjawab. Kenapa Indonesia hampir 85% itu yang Covid semuanya hampir sembuh? Karena obatnya ada di Indonesia. Hoyong uning obatnya? Hoyong uning obatnya? Kata Ibnu Khatib, virus lebih cepat dia itu berpindah dan dia akan lebih parah ketika pikirannya terganggu. Tah eta obatna. Urang Indonesia pikiranna ala renteng. Matak nu gelo mah teu anu beunang. Teu loba pikiran. Ari nu gelo di masker teu. Teu malahan mah teu dicalana. Nya sok teh dilancingan aya nu asupna naon nya eueun nu asup. Naon sababna boro-boro virus angin wae nu ningali nu gelo balik deui kan. Nya tah eta, tapi begitu saya ditanya kenapa Pak Ustadz katanya orang gila tidak ada yang positif, jawabannya gampil. Saha nu ngarapidna? Dirapidna kusaha? Lamun nu gelo dirapid ditewak, engke cik nu gelo teh saha nu gelo lah cenah. Matak antep we Pak cenah salah rehat. Obatnya ada Pak. Obatnya ada di Indonesia dan itu ada di Indonesia dan saya yakin. Kenapa? Karena Allah itu maha hebat, menurunkan penyakit nu cager cobi eta. Karena kita punya keyakinan ma anzalahu da ila anzalahu dawa. Kalau ada penyakit yang turun itu disiapkan obatnya oleh Allah.
Itu ilmu yang pertama. Kemudian yang kedua, wa min qalbin la yakhsha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari hati yang tidak khusyuk. Ada beberapa penyebab hati tidak khusyuk. Yang pertama adalah jumudul ain. Jumudul ain teh apa? Sok ningali milik batur dibandingkeun jeung milik urang. Tah eta panyakit lamun kena ka diri urang hate moal khusyuk. Terus dibanding-banding Pak. Terus cenah batur mah geus meuli ieu, ari urang cenah kieu we haben capek Pak. Capek. Terus cenah batur geus meuli TV anu dinapal cenah dina tembok, ari urang habeunna nu remotna ku suku. Capek atuh aslina. Ningali batur maju nyel kana hate, da capeknya. Hate moal khusyuk moal. Makanya Nabi hebat berdoa pada Allah. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u wa a'udzubika min qalbin la yakhsha'u. Apa? Karena Nabi dibangun khusyuk hatena. Nabi mabut teh kabitaan kudu sanes, Pak. Nabi mas jalan we. Kenapa? Karena dia sudah yakin rezeki diatur oleh Allah. Mata tong kabita ku milik batur, keun bae batur boga ieu ge. Nu penting mah Allah mere rezeki ka urang sakitu we. Dan kege bertahap. Lain syakartum la zidanakum eta teh dalil sadayana. Tah Bu, beuli teh persanten simkuring mah. Ieu kopiah sabaraha? Itu awi 100.000 atuh Pak. Ieu 100.000 disyukuri. Tuh, simpen di dieu, jebret di dieu. Aya nu ngulem usad ucu mayarna saharga kopiah. Teu aya Pak. Kenapa? Ustaz sabaraha kopiah 100.000, bade diulem ku abdinya mayarna 100.000. Tapi dari kopiah ini ada punya ini. Ini saya yakin ayat itu. Lain syakartum, saya tempatkan di sini. Saya syukuri dia. Jebret Pak, jadi sagala. Kartos. Nya. Eta hate khusyuk Pak. Coba Ibu lamun kopiah dikieu. Nah dikit itu eta cenah. Da peragi 100.000 moal aya jelema nu nyaah. Jadi lamun hayang jalmi nyaah ka urang, tempatkan sesuatu dalam tempatnya. Dan kita tidak boleh untuk membandingkan milik orang lain dengan milik kita. Engke bakal loba nu nyaah. Kartos Bu, harus ini ya, Pak sakitu. Bojo batur herang tong dibandingkeun jeung nu aya. Pak Mas ningali bojo batur ningali istri batur meuni heran, ari mamah meuni kuleuheut geus. Nya. Atuh nu itu mah meureun bedakna hargana sabaraha atuh tinggal. Nu itu mah bedakna mungkin anu 8 juta, Bu. Lipstikna anu 13 juta, matak moronyoy, glowing. Ari urang dibere wedak anu 3.000. Nya, lipen anu 2.500 nya ngagulawing atuh Pak. Bu, kenapa? Kalau bagi saya simpel saja. Kenapa? Membandingkan dengan yang lain itu akan capek, termasuk anak. Tuh tingali budak batur mas ini resep palinter sakola tingali laluhur tingali digawena tingali jarunun capek sopan. Kurang dibandingkan budak kurang jeung budak batur, berarti ibu tidak secara langsung, ibu tidak menerima, bapak tidak menerima anak yang dilahirkan dari rahim Anda. Tidak budak batur dah beda rahim atuh. Nya. Pani resep tinggal salaki batur mah celeng-celengan. Kos uncal ari bapak ngan kitu we nguluhurkeun bae. Tuh cenah batur mah usaha nih resepna burial ari bapak usaha teh burial buncelik. Hacukeun bae batur nu ngaburialna ibu nu buncelikna. Nya. Dan sebetulnya enteng gitu Pak. Sebetulnya enteng. Prosesnya itu enteng sekali. Ya, ini cerita saya Pak asli ya. Ini cerita saya Pak asli. Ya, sekarang dirinya jami gaduh restoran 13. Nelpon kasih kuring. Pak Ustad, doain saya ya. Kenapa? Restoran saya semuanya maju.
Tapi saya tidak bahagia karena setiap hari saya makan nasi 3 sendok. Setiap mau makan diinsulin dan nasinya tidak boleh lebih dari 3 sendok. Dan saya selalu pakai kecap merek itu. Coba Pak, 12 restoran anak, tapi penikmat tuang. Sabab tuangna jeung kecap unggul 3 sendok, bade tuang disuntik insulin. Pak, ibu hoyong restoran, hoyong, jeung tuangan kitu. Restoran hoyong, tuangna hoyong 3 sendok. Pan sapaket ieu teh atuh. Nya ari ieu na ali, ari ieu hoyong, ari ieu na ali, kan sapaket ieu teh. Makanya Bapak Ibu, kenapa saya tadi katakan jumudul ain kata Nabi ngabanding-banding nu aya di batul jeung di urang capek karena hate moal khusyuk. Urang mah alhamdulillah teu boga restoran. Tiap restoran diliwat ku urang. Sate Marangi lewat. Cilampeni lewat. Nya, wah diliwatan kabeh Bu eta unggal restoran, nila bakar lewat. Eta kabeh dilewatan. 13 restoran anu nyesa sadayana kaliwat. Akhirna sumping ka bumi. Pak rek tuang hayu, akhirna ngagodog mie. Tapi alhamdulillah sakitu ge alhamdulillah asup keneh pang mie tinggalinya batur mah tingali 3 sendok. Itu satu. Ini saya selalu jadi syukur. Saya selalu disyukuri alhamdulillah ya. Nih Bu ya, lihat ini Pak. Ini yakin nggak di air ini bersih Pak, tidak ada virus? Hah? Walaupun ini ditutup, da gampil virus mah. Teu kudu ditutup jeung teu ditutup Pak. Sakitu tinggal sapi nginumna cai kotor, tapi kaluarna cai susu. Jelema nginum cai susu, kaluarna cikiing. Ya, sebetulnya enteng hirup mah sakitu. Hayam nuang huut keluar enog. Jelema nuang enog keluar naon? Kan? Keluar huut teh. Henteu, keluar enog gene, ngan teu bisa diceplok. Ya. Seperti itu. Saya mempelajari naon atuh sih anu mawa capek kana hirup urang teh. Tah eta ngabanding-banding naon anu aya di batur. Aya di batur dibandingkeun jeung aya di urang, puguh capek atuh. Makanya nikmati aja Pak Ibu, hidup nikmati. Apalagi bade lebaran ke, bade Ramadan ke. Tong mikiran daging hayam. Hayam Pak naik geura ayeuna 42.000, aya resiko teu naik. Der geura di pikiran hordan puasana encan geus pasaya salaki pamajikan. Kan we atuh bos naik heula we hayam di pikiran ku urang, ari hayam mikiran urang teh. Enak wae atuh urang jadi tidak enak kan? Biarkan aja. Matak Bu simkuring nyarios ge. Lamun urang teu kabedag daging hayam, aya hulu hayam. Sok huluna 24.000, lamun hayam 42. Hulu hayam teu kabedag, ceker hayam. Beres ku cekerna ge. Asal aya kalimat hayaman we. Nya hulu teka peser, ceker teka peser, daging hayam teka peser. Bulan Ramadan tengah poe mais dikotok cobian. Nyanyi surawung jeung naon cengek nyanyi roiko. Eta teh Pak, tengah dinten sasi saum bayangkeun eta teh luar biasa seperti telur mata sapi. Asal jam 12. Dan jam 12 berang mah bulan Ramadan teh tong bujeng-bujeng paisti kotok Bu. Kolomeran we siga channel. Nya. Tapi kan eta teh cantang tukatuan kurang. Orang yang kopi itu walaupun dia jajan tapi dia tidak bisa merasakan manis dan tidaknya juga asin rasa. Ku alo sakedik we dicabut jebret. Tah anjeun. Corona canak rasana sakitu beres teu kudu luhur-luhur teuing. Kenapa orang yang kopi dicabut rasa dan baunya?
ieu teh urang sok teu syukur ka Allah. Padahal urang ratusan puluhan tahun rasa aya keneh ku Allah dibere rasa dicabut 3 dinten jo galaunya. Wah, ieu kunaon ieu abdi? Ieu teu kaangse Bapak. Ieu emas geus teu ngangse 3 poe, alas sia corona. Si soeb cenah sieun ka pangi. Di soeb. Nya sok atuh ku mamah kumaha atuh bapak cenah ya mamah kieu geus teu kaangseuna naon. Cik diuk ceuk salakina. Diuk sal. Ku bapak urang soeb. Diuk calik dina kursi. Sok nyarane bojona eta bunya da tos ada sepuh 67 tahun. Tos nyarane teh calangap sakedik. Peureum. Teh soeb alami, Pak. Ini soeb alami ya. Salakina teh ngalangkung jo dut gitu. Jo dikeu sung hitut nih bau alhamdulillah ya Allah. Tadi mah pan hilang bau ayeuna jadi aya tuh eta soeb alami. 3 dinten tidinya damang tah jo langsung rasa leungit Pak si mana pasna ieu rasa teu asin teu karaosna eta bieu masak naon eta teu karaosna naon alas sia mah atuh berarti jadi atuh geus bade disuep moal antong cenah ku bapak deui geus atau sih tong ka puskesmas ku bapak deui soeb cenah kamari geus mah jo langsung cager nya sok atuh cenah kayak bapak randangan heula milarian Pak milarian ti koto eta milarian korong kengeng sagelas kenging sagelas korong unga budak di damar bubur lemu ku carogena teh tengange uyah Bu tengange uyah tengaina naon jota cenah mah ieu cenah eta ieu cek heula ieu ibun eueuh ieu rasa berarti bener cenah corona dituang we ku bojona teh kenging 2 channel pas menyiloba ting uyah asin alhamdulillah ya Allah berarti cager rasana keluar ta eta teh soeb alami Pak ya tong diturutan ari teh kamentalan. Nah Ibu Bapak jadi yang kedua jangan membandingkan dengan milik orang lain ya. Terakhir Allahumma inni a'udzubika min da'watin la yustajaba laha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari doa-doa yang tidak diijabah. Lihat Ibu, Bapak tadi dari mulai 183 sampai 187 kalau tidak salah. Ayat nyelap hiji ayat. Wa idas sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Di antara rangkaian bab saum, Pak, kalau Bapak Ibu lihat bab sholat itu ditempatkan di beberapa surat dan itu tercecer dalam beberapa tempat. Tapi bab saum hanya disimpan oleh Allah dalam satu surat dan itu tidak tercecer 183 sampai 187. Itu tidak dicecer-cecer oleh Allah, tapi sapaket. Dan di sana ada nyelap ayat wa idas salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Bapak Ibu, kenapa ada nyelap bab doa? Karena doa orang yang puasa itu diijabah. Kalau 1 tahun ke belakang kita belum ada yang diijabah, di bulan Ramadan hampir semua doa diijabah oleh Allah. Total evaluasi mata ku Allah diselapkeun bab doa di dinya untuk menunjukkan manfaatkan berdoa di bulan Ramadan kapanpun. Oke, Bapak Ibu lihat jam sabaraha di mana urang hate bunga. Biasanya jam sabaraha? Jual bunga HTT. Begitu ngong adan maghrib. Ya Allah, ini jeblak hatenya. Ngadengeun adan maghrib jual Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bunga, budak bunga, bojo bunga, caroge bunga, sabab naon waktu yang ditunggu itu tiba. Saur Nabi, innalis-shaimi farhatan. Orang yang saum ada 2 kebahagiaan. Farhatun inda fitrihi ketika buka, wa farhatun inda liqa'i rabbih. Jami nuju saum terus buka hatena bunga doana diijabah. Saur Ibnu Hajar Al-Asqalani dina kitab Fathul Bari di antara doa diijabah di mana hate keur bunga. Hate keur bahagia. Kartos Bapak Ibu. Keur
nutupan doa-doa urang nu teu diijabah 11 sasi kamari. Sasi Ramadan anggo ka ngadoa ka Allah. Nya. Bu begitu ngong adan dahabat doma wabtalatil uru wassabatal ajru insyaallah bari ngaharewos paluneun murang kali. Ya Allah, solehkeun pun anak sadayana ya Allah. Ya Allah, sehatkeun pun lanceuk. Ya Allah, lancarkeun bisnisna pun lanceuk. Sok ngadoa. Bapak juga sama, sok gerak. Lamun teu dahsyat diijabah ku Allah, insyaallah. Kenapa? Karena saya punya rumus itu. Ketika orang bahagia, doanya diijabah Allah. Engke puncakna tanggal 1 Syawal. Bahagia sadananya. Tiap jami bahagia. Bu tinggal begitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngadangu takbiran ieu ngereder hate. Nepikeun ka otak jadi cenghar sadayana. Ya Allah, abdi dugi kana tanggal 1 bunga hate ti meleman keneh ibu tinggal. Si hate tibra dinikmat teh pisan. Enjingna begitu beres sholat id bunga pisan puncakna budak bunga bapak bunga ibu bunga doakeun ujung harieu cing soleh ujannya didoakeun ku emak cing soleh mamahnya didoakeun ku bapak dahsyat Pak doa yang paling cepat diijabah oleh Allah pada saat hati bahagia. Saya kira itu aja dulu lah ya sore ini ibu-ibu bapak-bapak cing syariat sadayananya cing barokah dina keluargana mayunan Ramadan mudah-mudahan ku Allah digampilkeun rezekina murang kalina cing saleh cekaplah sakitulah atur nuhun ka sadayana insyaallah kita pamirsana suwartos wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.